rapat mah kudu dibeuli ongkoh leuhung jeung lamun bisa meraktekeun anak balong sigida tatangga abdi salah mah kodir jeung diodah poe kemis burit mali kuku bima diodah teh nyahoanan geujeung jamu sari rapat ditiyuh dina gelas direnengkeun aya rupa sarua teu bisa ngabedakeun para jeung mang kodir ari diodah keur di jaman jang jinginum mang kodir aing diinum salah ku mang kodir ternyata diinum ku mang kodir teh jamu sari rapat ari sesana ku kubi mang kubi oda nya musibah eceuk boro-boro kuat akhirna mang kodir tepikeun ka ayeuna can bisa eun kitih gara-gara sari rapat di oda na heuras gara-gara ku kubi mang Allahumma salli wa sallim wa barik Sekarang ngerti ayo nang sarina yang terakhir. Subhanallah, mudah-mudahan para kiai, para ajengan di dia ibu ku Allah sing dipanjangkeun usahana. Diberkahi. Gamarna eueuhan ge megi kituan eueuh. Bapak lembur papayung masyarakat, Bapak camat Nutanir Catur Terhormat. Luar biasa abdi baru pertama kali. Aya pengawasan ka mana banyak gitu. Itu ngapain nang bakal gitu. Pas abdi dongkap namanya langsung aya bapak-bapak nyamperkeun assalamualaikum Bu Haji. Hapun tenang dikirain teh siapa ternyata beliau mengenalkan diri abdi Pak Camat luar biasa. Abdi langsung disambut ku Pak Camat. Tepuk tangan buat Pak Camat. Pokoknya mah Pak Camat kiara naon ieu teh? Pedes. Camat kiara pedes memang ajib. Ajib. Abdi lamun nyebatkeun Bapak Camat ajib. Naon cenah? Ajib. Acungkeun jempolna Bapak Camat ajib. Ajib. Mun abdi nyebutkeun Pak RW Nanang cakep. Bae teu oge nya. Sakabeh disebut cakep teh namahan deui budget. Lamun abdi nyebatkeun Pak Camat ajib. Bahkan Pak RW Nanang cakep. Lamun abdi nyebatkeun hutang, tunjukkan curugna bayar. Siapa cok? Ya. Pak Camat? Aji. Pak RW Nanang? Cakep. Hutang? Bayar. Atuh nuhun Pak Camat, Nuteun Rencang, Terutara Hormat. Bapak RT, Nuteun RT, Bapak RW Nusuk Rancang, gede nyontohan gawe. Bapak Kepala Desa Nuestu, gede jasa turhade, dina bahasa. Ibu-ibu nu tarawadu bapak-bapak nu saretia pamuda ada pamudi nu jembar ati utami ku si bapa nu deukeuteun abdi yang akan setia sampai ayeuna akhir menemani ah akan jiga lah ketika karek merenya deket jeung nu geulis ngubaran ka cape jeung ka susah di perjalanan lila ieu menik error so cace duka kumaha ce da duka error duka memang ieu atina kurang sehat meureun nya ieu ningali pamuda ge jiga aki-aki subhanallah hadirin rahimakumullah 5 menit deui naos teu kedah lami da sareup Pak RW ge uyos na Bu Haji di dieu mah ngaji teu lila oge nu penting mah singkat, padat, melekat, tempohong ke ibu balik di dia mawa. Berkat. Ilmu anu manfaat. Kecerokan berkat sekian harus diberikan. Berkat deh, berkat deh. Ilmu anu manfaat. Oh, daken, ajak kerapi masana. Jangan ngaji ayina telila, ngaji tepanjang. Nu penting ayina acara urang pengajian di dia. Sana was ponok sinya di ilmu. Ilmu na amal kendina ibadah urang sapopoe. Daken abdi mah wios ngaji na ponok. Nu penting abdi balik mawa am. Amal. Ayeuna naon ceuk eta Pak RW keur ngabadamikeun naon ceuk eta RW. Kameangan luak white kopi meureun ceuk. Namahan budget. Jangan dulu kemana-mana Bapak. Susu yang kau bawakan. Yang kau persembahkan. Akan aku cicipi. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang omis. Tah Kang nya lamun akan minyo susu kieu kada kieu dileueut nuju haneut haneut deenyingkeun mah bakal bari bari aduh bari bari kada luar sa haseum dileueut teh bakal mencret be teu sareng anu bojo akang eta mah moal aya haseum moal aya bari da eta mah teu aya tanggal kedaluarsaan
sabece meser nu kieu susu dina kemasan sok aya tanggal kedaluwarsa na nya. Tong gagabah tingali heula teliti lamun digaleuh ternyata sudah melebihi tanggal eta nu tercantum dileueutkeun ka salakieu ceuk. Alah bahaya dibawa ka rumah sakit mencret. Mun ikeun emang patkeun we pak susu itu. Anu merek SGM teh geuningnya susu gantung manis. Keun dibawa nangkara keuning eta masuk nempuyak digecek lontong. Dibawa ngarengkol keplong. Dibawa ngakere bahe. Dibawa dongko juga salendro. Teteangan mun hese ka pangih lain leungit sok nyumput hanapun kele. Lamun dikenyot nyelap di lakun tupak wajar hitung-hitung ada harba seurat. Nukitu mah tidak ada tanggal kedaluwarsa. Margi etama berlaku untuk semua umur. Budak nyot aki-aki ngedengel. Kemasan elastis tidak mudah tumpah tinggal nyot. Tutup berwarna hitam tapi dijamin mual keratan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Soka ibu urang ngadua heula iringi ku tepakan marawis. Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana sadayana. Allahumma barik lana fi rajaba wa luwak white kopi. Ngan ieu tukur abdi kurang tanaga Pak RW.
akhirnya teh itu tetap sholat isya subuh kaburangan gara-gara pengajian teridok. Sholat telah datang ti dia nu acan. Namun sabab nang malaikat Israel belum tentu betik baca balik ti dia ku Allah dicabut nyawa kersare. Hencan sholat isya mangsa nami. Aldebaran. Ya ja. Aldebaran. Aldebaran kieu. Kan saha nami? Oh dede. Sebab TJJ atau daki itu sama nih TJJ. Malu. Aduh, Kang Dede, punten Kang Dede, Kang Dede terus di depan bisa aja. Terus alhamdulillah terus dari istri. Atas. Sabar hiji. Alin Putra sabar hiji. Sabar hiji. Berarti belum lama nikah anak. Sabar tahun Mang TJJ. 12 tahun. 12 tahun dibalikkan merinya. 20 hiji. Hah? 12 tahun. Sing bener Mang Dede seberapa tahun dia? Ayah 230. Nikahna. Ye, ai si Mang Dede atuh 12 tahun teh. Oh, budakna meureun. Oh, nikahna umur pas 12. Oh, 12 tahun. Abdi mana nya ke kubur Mang Dede. Oh, berarti Mang Dede umur 38. Berarti lebih muda daripada Abdi. Abdi 43. Sebenarnya lo, iya mau trek saeulah Abdi jeung Mang Dede. Ah, paling umur mah cok sok. Teu pilih bulu malaikat Israel mah nyambut nyawa teu ka budak teu ka kolot bener aja. Kalau Abdi mah ting Mang Dede nu mau teh ti heula ting Abdi paneuri. Itu teu sabalikna Abdi ti pengker Dede ti payunjung. Saya balik tidak dia datang ke sholat telah bisi juga tentang Abi bici wajah kamari hampir-hampiran saat sholat isya atau wajah ingat roti berat ingat-ingat setengah lima gus kaburangan subuh oke sholat isya hente gitu kayak bikin cinta diudangkan ke bawah ngimpi datang malaikat nanya ke bici cek malaikat man rebuka gemuk teh bici Allah iya meron disebut maut mau kenican sholat isya bici rek masakan hudang ibu teh bisa hudang burat tekuat sangkan diicik meureun berat sote katindihanku eureup-eureup dipaksakeun diicik hudang ternyata pak bak bu diicik berat sote hese hudang sote salaki diicik geus luhureun itu dasar kabawa ngimpi diicik teh salah kukupingan aja kukupingan diicik man rebuka si goreng teh salakina mah rok buka salaki teh teh cok matak mesti pacak geus kolotoge da kawajiban ari ngaulaan salaki mah cok ulah ieu mah ngaulaan salaki teh ngamanja salaki teh lamun salakina keur loba kuguni ngaraku berarti awewe di dieu mah pa alus ka salaki teh juga angkot ku mah setoran nya kayak dibere duit 1 juta mah ningka sarena teh ngadangkak juga bakakak ari dibere duit 5.000 mah nyangeyeng apa si angke diletakan ku malaikat sih cok subhanallah cok sok salaki keur kumaha wae kaayaan tarimakeun syukuri ngeunceuk wanita solihah jadikan ari wanita solihah rido kana naon bae pamere ti salaki sanajan saeuh ibu ku salaki rido dibere duit 5.000 sapoe cukup moal 20.000 atuh sataunan mahi balikeun kana kalender cok sok keun bae salaki sina ngadahar Agustus kreatif we keceul mah salaki datang ti sawah mama bapa hayang susu tinyuh Januari mama bapa hayang ngarokok gerelekeun Februari mama bapa hayang sayur leob salaki adun ya mah taun akhir umat adun ya alebar atuh salihah dunia priasan seindah-indah priasan dunia adalah wanita yang salih mata ketika ibu ngaulaan salaki teh luar biasa eceuk sok ayeuna tabalik ngaji kaulaan salaki tepira nyium tarang salaki balik ngaji akur jeung umroh sakali teh eceuk tong seuri mikir ijem sia hayang eceuk umroh ka Mekah hoyong boga duitna geus tarencan sok nu gampang tiap balik ngaji salaki ciuman masuk tarang tebor-bor ucap di getaran kita abdi mah minum ka Mekah atuh eceuk inget kamari tapi odah kita bagi jadi pengajian kerong kita rajaban hiburan acara teh ojek mau balik teh ojek merangkut ibu-ibu sawe awewe nubuk
Allah sakali diregepkeun ku biodah. Acungan mau balik cantaman nerangkeun biodah geus lupan bali. Aya nu ngageroan, biodah rek ka mana? Umroh. Oh, si oreng biodah teh euceuk balik sote lulupatan rek neang mangkodir ka sawah. Ek nyusul neang salakina hayang umroh. Datang teh ka sawah dina delengan biodah gogorowokan. Bapak, bapak naon umroh? Kayak irung siap balik aja jadi gelo. Ari salah kina tuh nyamper ke cincin. Wena kagok ke macul. Dabi odah turun karena kotakan sawah kucu. Datang ke mengkul di gabruk. Salah kina dirontok. Diciuman menang 5 kali. Mau kecil di odah. Alhamdulillah menang 5 kali umroh. Nya salah kina bagi nyawulang. Ari irung siap kunau si umroh-umroh. Baik. Kayaknya bapak yuk cincin. Cikannya cek ajengan. Lamun mamah balik ngaji. Baik nyium bapak. Dan cek ajengan lamun balik ngaji. Baik nyium salaki. Tapi aku jeng umroh sakali. Matak dia mamah menang 5 kali. Mamah menang 5 kali umroh. Bapak nah eta salakina kakarek nartiun. Aku cengai gitu mamah pake hayang umroh. Mangkodir tinuku letak tinggalnya parah. Nyuman biodah. Menang 10 kali. Ajeng. Akhirna mah harita pacaman tengah kue biodah jeung mangkodir alumroh di tengah sawah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Subhanallah. Ibu kecup tangan suami. Pandang suami dengan penuh kasih sayang. Ya. Hek manja salah kita ibu sok nyebut naon kacaroge ayeuna. Bebem. Hah? Ayah. Duh, ayah saya tukang macul. Saya tucung panggilannya tuh kumasa lo gak tucung. Ini golong ayah kemana ayah? Harus ayah gak manggul pacul. Tuh pun gitu sepertus pacamat. Pantes nyebut ayah papap yayang. Nyatu sesuai jeng kaya. Anjir bojona kemana pap ngantor yang. Gaya atau naik lagi mobil Fortuner. Yayang kemana belanja pap. Aduh naik Avanza. Iya si ayah. Si mami. Ya kemana macul yang. Mami kemana ngaramet ya. Budak reng sekolah mau dimakai dah papap dah mamam. Buluk salam kecil pepacaan ulang gaul tepala rumbu. Dah papap dah mamam. Lancetnya sidiran dah diran. Subhanallah. Allah wassalim wassalim wa bari. Amin. Ya ibu baru dah sok ngarah mas tara. Di mana mas aja? Di majlis. Di majlis. Adi dia. Oh, eta di anak. Sana sok ngawur ngejar. Ustaz Wahyu, ayah didi Pak Ustaz Wahyu. Iya. Untan aja, ayah Pak Ustaz Wahyu, lamun keur ngawuruk mingguan aja, sok dibere susu tara. Sok dibere kopi. Teh manis. Tuh atuh itu. Geuni kalah abdi, dia mau meningkat segala ku Pak RW ngubung-ngubung. Diteleponan dijemput ka ditu. Wah anjir di mana keneh? Kata datang ka di kluh tinggal ibu aya caung di baradang. Aya apel, aya buah pir, ku abdi diplongkeun bae. Cara si teteh, cara Bu Haji ngalaun. Lain terhayang Pak RW. Lain mong narimakan karena pamere Pak RW eta disuguhkan dan abdi ingat kasalakin. Hampura Pak RW abdi matara barang dahara sorangan. Matak itu tengah cendu disuguhkan dan Pak RW kargusan siap. Tuhan Allah. Ya Pak RW abdi matak kudu dikia-kia Pak RW. Abdi mah jalma saliwat, abdi mah kadieu teh pedak ku RW di Onang, da kuduna mah abdi teh jadwal teh di Teluk Jambe di Karawang beuceuk. Kunaon geuning teh ka Karawang teh datang dipikir-pikir rek naon da eueuh nu ngonang beuceuk. Ari abdi mah saliwat ibu ti panganaran ka dieu, sok Pak RW punten kasadayana nu ku di ajengan, lain ajengan saliwat tapi ajengan setam. Leres Bu? So kali-kali atuh keur mingguan teh saminggu sakali bere susu. Abdi mah meuli di susuan, di kopian, di teh manisan jeung babalik rek di bahanan. Sepeda ieu mah Pak RW. Nah, eta mah nu jadi kebiasaan kitu. Lamun di Purwakarta Pak RW abdi mah komo ti daerah Wanayasa. Luh, dina Bagasi teh sok pinuh ku mangun. Ku semamun tadi dia. Sok aya simping teh. Oleh-oleh khas Purwakarta aya tape peuyeum. Ieu mah Pak RW nu biasa. Nu biasa. Cenah Pak RW mah tidieu teu biasa, nya biasakeun di ayeuna. Daripada engke abdi balik dicarekan ku salaki.
Jika kamari balik ngaji di Bogor, oce, abdi hampir di ambang perceraian rumah tangga. Iya, kaita, menikah, udah kasalah kita. Kurang tetas capek, dipangluh, dan tante, ditanya tuh ne malang. Ah, atuh kulaun, atuh tuh ne malang, bayang koyong kopi, tuh. Naon atuh nenek, bung. Cina tuh aja sih, bener ditanya teh kunaon, tengah jawab uluk. Salah mamah tadi teh malang. Aya naon, tarat-tarat di sasari. Naon si Pak RW jawab na tuh. Tuh sebarahan permasalahan. Beda abdi balik tuh mau berkat. Disangka abdi Pak RW balik ulin lah, itas balik ngaji. Mama mau bohong, melintas ulin, lintas ngaji masuk pinuh bagasi teh. Atuh tuh, tanyakan saya teh kapan itu ya? Buta hidung sama depan itu ya? Abdi balik, minta pasnya aja yang salah. Kajadian gitu deh. Daripada abdi datang ke dia on 10 pas saya jeng salaki mending ribut di ayin aja panana. Allah wasali wasali mubarik. Allah wasali wasali mubarik. Oh ibu manja lu panggilan di 3-4 camat papa piaya. Abdi mau menisok ngintip poe tina janela datang asok ikituan. Kemana pap kantor tadi mang jual di odak. Kemana pap ngelajengkol ya. Subhanallah, dah beda aturannya cenya. Ayo nak jembang lah anyar kawinnya cek. Ibu, berubah tuh kasalaki ayo nak. Ayah kene boboh tuh kasalaki. Tuh, bapak boboh kene tuh kabojok. Tuh, no, boboh nangga separewan kia. Bala alus sote wajah ibu glowing kincel, rengit entrep geti solenat. Tuh, kia nama nangga separewan kia, rengit entrep musibah suku nak cepet tuh disari berdoi. Allah, mata kemadi lagi ingat ibu jabatan, pangkat, kekayaan, kagelisan, kecantikan, kakasepan, ulah ayah anu disombong. Sok, dilihat ibu nubung har ayah anu maut nama mawa mobil. Mamawa motor. Atak awas, tak para pemuda motor tebogat yang langsung digawur-gawur kenal poet nak menikat boji. Nih ambul, kadar motor menang ayu. Iya, itu udah bukti aja motor menang balik kontan nak kes di starter teh betah, kes. Ari motor menang ayu baru tadi setoran lah. Oce, boro-boro kan urang nu boga nagenan dahar teu milasa, sare teu tibra, motor digas kalah nyindiran ka nu bogana, setoran. Ni bawa mengkol di rem kiri dia. Naon jelema agul ku tangan matak beli na apa daripada nyombongkeun ku dunya, nyombongkeun ku harta, ku banda, ku pangkat, ku jabatan. Yuk, mending kene ngabdikeun diri urang ka Gusti Allah Subhanahu. Pemuda daraik ngaji, pulah daraik ngaji ayeuna wukul peda ke raja. Berjamaah ieu masjid tinggal di masjid teh meni agreng, meni gagah, meni megah. Sok engke mah ku para pemuda, ieu nu sok asup ka masjid ibu di dieu nu kolot nu ngora. Pemuda atawa aki-aki? Aki. Dengekeun sia para pemuda. Tah, ulah hayang bahasa anjing. Anjing si anjing ari bebek ari jajan cilok. Ayeuna mah buung di boroman, suku ayeuna ulu. Lomong tadi tatoan aja kencakan tuh di udang soang mah leweh mana. Wah gaya gaul minuman keras dorakan. Yang namanya minuman keras rek loba rek saletik haram hukum nahar. Apapun jenisnya mau whisky, brandy, mensen, KTA, KTI, tepi mirin, jaiper, PBK, PBM, pelangi elan di balahar. Awas para pemuda menikia darek ngaji darek berjamaah sok komo ayunan kare bulan naon ibu. Puasa ulah nusok umumkeun ayeuna sahur teh aki-aki. Engke mangku para pemuda. Setuju? Setuju. Aki-aki bari geus huntuna karing tilu. Geus tepung popokanana ka katrokna speaker. Hay haya buay haiku. Katong seuri sia pamuda mikir sia. Hay haya buay haiku. Kenapa kau melihat iyo waos gantun dilu
kene kita tabuh bonrong daik aji daripada botak korupsinya cuy. Oh, di masjid teku para pamuda mam. Assalamualaikum para sadarek sadaya. Mendingankan iya waktos tabuh tilu. Sahur, sahur, sahur. Jelas? Jelas. Pertela? Jelas. Ya, mama kiaki. Wah, ganjun tilu. Balik kata ke rumung gede gede ibu pikiran mas habil. Iya, hunturek saya mejar. Atu na huntu ges alunger nutilu teco. Balik umumkan sahur di bere jeng kurupuk liat. Atuh hultu nu geus aluwon teh dipake gigelan kurupuk mah beak. Napel dina kurupuk si Abah musibah ceurik aja. Tapi da inget eta kana kewajiban mah ka ilung ka pamajikeun teh. Nenek, Abah mare ka masjid deui. Geuning eueuh pamuda nu mungkeun imsak. Ya, bisi jam ayeuna tatangga teu boga jam. Balik deui si Abah ka masjid ngumumkeun imsak, bari ceurik na hultu ere. Ketrok dia, assalamualaikum. Walos datelet, kumal ki waos palanto seem. Kumal ki waos palanto seem. Ningsat, ningsat, ningsat. Pantur mah imsat, ya mah ningsat. Oh, tak ada atuh naon. Pak, ya, lu diperingati, tekis romi. Bimbing raskeun Kangjeng Nabi ku Allah diparentah salat ibadah. Beda jeung ibadah-ibadah nu lainna. Nabi diparentah haji, Jibril nulung surya nang ayat. Diparentah puasa, Jibril nu turun mawa ayat. Ketika Nabi diparentah salat, nabina langsung dipanggil ku Allah. Ketika Nabi dugi ka hiji tempat nu teu mampu dijangkau ku manusia, nu ngaranna Sidratul Muntaha. Patak kahade para pamuda, bapak-bapak, ulah lohor, pogog, asar, hampa, maghrib, dunuh, isa, ayeuna teu kudang, subuh, kaberangan, dunia sangsara, akhirat cilaka, gara-gara tiberang mikiran masalah dunia. Ya, weh, macul di sawah, kakepon, ucuk mikiran dagang sieun teu payu, ari sholat ditinggal. Lamun datang waktu lohor, tapi jalma kalah. Kuning arapal. Jalma nu teu salat lohor, nu kitu jalma sakalor. Lamun datang waktu asar, jalma kalah kaka pasar. Jalma nu teu salat asar, nu kitu jalma kasar. Pinter Mang Dede. Lamun datang waktu maghrib, jalma kalah gada gidih. Jalma nu teu salat maghrib, nu kitu incuna jurik. Cerdas. Lamun datang waktu isa, jalma kalah kanga gaya. Jalma nu teu salat isa, nu kitu anakna kuya. Pinter Mang Dede. Si mana lah bangga lah yang menjadi istri Mang Dede. Pinter tuh. Tepuk tangan buat Mang Dede. Lamun datang waktu subuh henteu hudang karena tuluh. Jalma nu teu salat subuh, nu kitu jalma tepuguh. Di mana nu alus keur bapak-bapak salat berjamaah di masjid. Sabara pahala dibikin ku Allah 27 darajat. Akan sholat lima mangan menang hiji. Di masih 27 selisih lagi 20 genep. Mata kahade para pamuda piraku arik aditu nepi. Dulu kuatan jogging, sepor. Manya ka masjid teu kaduga. Bu, bu. Osok salak kini jurungkan ke masjid. Sok hari ini tara. Mapai jalan. Sing tarik capek ya bantuan. Mapai jalan. Satapak. Ngajung-jung ka hiji ka hiji masjid Mang Dede. Ih, ari Mang Dede nah aneh mah teh kita tadi abdi mah keur nguruskeun masjid. Lain nguruskeun lamur. Balikan deui, mapai jalan. Ngajung-jung ka hiji masjid. Duh, teu karasa capena sabab aya pamaksudan. Rek naon maksudna? Salat. Hujan angin dor-dor gelap, ukur payung nungiuhan. Najan poek bari leueur teu paduli kajon. Berarti Mang Dede ulah kalang ku hujan, ulah kalang ku leueur jeung ku poek. Ingat Mang Dede, lamun Mang Dede geus boga keyakinan jeung geus ayeuna
Ayana ibu geus pancen kana keimanan Mang Dede. Kahayang mendambakan Mang Dede adalah 27 derajat. Moal aya nu bisa ngahalang-halang ka Mang Dede. Kajen leueur, kajen poek. Lamun leueur mawa? Lamun poek make. Lamun hujan make. Ayo. Cik Mang Dede lamun hujan di payung ka masjid alus teu? Sae. Teu, Mang Dede tuna we di luar. Lamun leker mawa iteng, lamun poek makal baterai, lamun hujan make. Maksakun angkat kan masjid. Sekali deui maksakun init kan masjid. Mong pangurang, ayeuna hari rup kene sok, Mang Dede, Mang Dede. Insya Allah, alhamdulillah. Sok, mumpung Mang Dede hirupnya, amih rumah tangga barokah. Hirup Mang Dede ayeuna mulia jeung berkah. Eueuh deui kuncina sholat awal waktu ber. Di mana Mang Dede? Di masjid. Mumpung Mang Dede hirup sing bae ka mana? Ka masjid. Boro-boro nu hirup Mang Dede kudu ka masjid geuning anu maot oge anger akhirna sok dibawa ka mana? Ka masjid. Ka makam. Mangnya nu bae digolerkeun di masjid ya Mang Dede atuh. Ibu mengkeli jelema anu sombong cek Allah pal yakhruj min tahti sama iwal yatlu berabban siwai. Kalian keluar dari kolong langit, cari Tuhan selain daripada kami. Iya mual ibu Tuhan selain Allah mual. Ayah mual ayah terayah sampaikan cek orang Eropa, if you can accept the 16 belief in the domain of Allah, this is impossible to come up from his domain. The domain outside of his domain is non-existent. Kaharti itu angkur abdi gengkau. Ya biasa kitu-kituna pananang Pak RW meunang ngapalkeun paranti pidato. Lumayan piduiteun. Tuh sepertos pacamat teh cep pinter bahasa teh teu basa Sunda ngumpul. Mang Dede apa bahasa Inggris teh? Ya. Mang Dede terang Inggris. Mang Dede apal Inggris teh? Oh kunci abdi mawa Mang Dede teh dina mobil kunci Inggris. Eceh abdi mah pinter bahasa Inggris sakitu-kituna. Namun bahasa Cina mah lumayan ibu, apal aja bahasa Cina. Bahasa Cina lah isuk-isuk terang. Chang siang, itu bahasa Cina. Oh, bahasa Cina lah isuk-isuk teh chang. Lamun rada berang carang chang. Tihang tukang digawe chang cing ceng tong liar cing cang cang. Huntu opong tong tuang cang kang muncang. Lamun eh mencre tong tuang oh seng kangkung. Itu bahasa Cina. Subhanallah, makanya kade ece Nabi Muhammad diisrokan ku Allah, diberjalankan ku Allah. Minal masjidil haram ilal masjidil di masjid ka masjid. Matak sok gaya pemuda di masjid keluar, balik deui ka masjid sholat awal waktu lu gaya keur mangora kene getol berjamaah komo nu geus kolot. Hayang we nu geus kolot teh disampeur kana pangajian disampeur ka masjid alasan rematik. Si eta mah rematik nanti lamun tas adan. Mang hayu urang usep lupa teh ada poan sedih. Naon atuh eceh urang peringatan Isra Mi'raj di peringat di salat lima waktu ari tara berjamaah mah para pemuda katentu ari da Allah di kunci hirup barokah punten ibu kunci ayeuna rumah tangga mulia lain ti loga mulia tapi ti akhlak yang mulia antawisna salat awal waktu berjamaah. Mata kahade Mang Dede mumpung Mang Dede cager sing bae ka mana Mang Dede? Masih. Kitu Mang Dede bagus. Da boro-boro Mang Dede keur cager, sanajan Mang Dede gering ge omat, Mang Dede sing daek indit ka mana? Sakit. Ieu Mang Dede atuh ngajawab boro-boro keur cager Mang Dede kudu ka masjid, sanajan Mang Dede gering ge kudu daek indit ka mana? Bentar. Alah pinter. Hiji. Apirang kudu gering ge gotong ka masjid teh ceuk. Bawa ka dokter. Urang mah imun, tetemih dibumi ka masjid teh. Bayangkeun Kangjeng Nabi waktu diberjalankeun ku Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Upami ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti Mekah ka Palestina, ibu upami nganggo onta da baheula mah acan aya beus. Ibu terang bahasa Arabna beus? Mata kudu masantren ge. Bahasa Arabna beus.
nyalakeun 2500 km. Tong dipasihakeun bisi kurang yakin teh geus nyalase urang alukur ka ditu. Da bae lamat can aya mobil. Sok nanya onta Kanjeng Nabi di sebatang bahtera padang pasir. Waktu harita upami kana onta sabulan pergi sabulan pulang, berarti memerlukan waktu ti Mekah ke Palestina 2 bulan PP. Ieu Kanjeng Nabi ibu ngan sapeuting harita berangkat Isra jeung Mi'raj sapeuting harita Kanjeng Nabi uih. Ya Allah, geuning bisa kitu. Ternyata Kanjeng Nabi bukan diberjalankeun lain berjalan sendiri, tapi Nabi Muhammad diberjalankeun ku Gusti Allah. Nu ngaberjalankeun anak Gusti Allah nu Maha Suci, diberjalankeun anak airna nu diberjalankeun Kanjeng Nabi anu sangat suci, diberjalankeun di tempat anu suci, nyaeta Masjidil Haram. Ibu terang Masjidil Haram. Mang Dede di mana Masjidil Haram teh ayana? Di Mekah. Pinter, ari Mekah teh di mana? Garut. Pinter tuh. Abdi mah weuli naos di Garut. Ibu Masjidil Haram di mana? Di Mekah. Ai Mekah di mana? Di Pamengpeung. Mang Dede mah cerdas, Mekah di Masjidil Haram. Mang Dede atus ka Mekah kaca. Teu acan, baca sing dinarasipkeun bisa ka Mekah nya. Amin. Teu boga duit teh nyuhunkeun we ka camat. Duakeun we atuh ce abdi sing jadi presiden. Mun abdi jadi presiden, janji urang dieu kabeh rek diberangkatkeun umroh. Janji lamun jadi presiden. Takkan moal kapalang janji Mang Dede, lamun abdi jadi presiden, Mang Dede rek langsung dilantik ku abdi menjadi menteri. Tenang we Mang Dede, dakuan we heula abdi jadi presiden, engke Mang Dede ku abdi langsung dilantik menjadi menteri, menteri agama jurusan pertahlilan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Wah, inti tina pangaosan ibu, doa, usaha, iman, takwa. Duit disingkat sabab jelema mah UUD, ujung-ujungna hirup teh naon? Duit. Di mana-mana di dunia ini hanyalah duit yang dicari. Kesana sini sibuk sekali, selalu duit yang dicari. Duit. Wungkul para pejabat jengkong lamaran ngarurus rakyat butuhkeun duit, para pendidik pegawai negeri ngarurus budak hayangeun duit, para pedagang indit ka pasar ngajual barang butuhkeun duit, para petani indit ka sawah marangul pacul neangan duit. Belum ejak di sawah duit, ayo duit duit. Inti duit ya, doa, usaha, iman, takwa. Ibu tadi geus ngadoa, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Syabana wa balikna Ramadan. Dua, iya doa nu kadua ku usaha, sing jadi usaha urang ku ngadoa selamat barokah dunia akhirat. Tilu sabada pangajian iman sing kuat. Kumaha carana? Aqidah jangan goyah, tetap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Opat tema takwa, kumaha cara ningkatkeun takwa? Baca Al-Qur'an, Allah Rahman Rahim, cinta kasih sayang, petunjukna mere ayeuna pituduh Al-Qur'an. Di mana nu alus sok Bapak baca Al-Qur'an di masjid. Salat berjamaah di masjid. Duit doa usaha iman takwa. Terakhir Mang Dede. Allah. Nabi Muhammad dilahirkan di mana? Di Mekah. Di Mekah wafatna di mana? Madinah. Di makam keunana di mana? Di Madinah. Hari Mang Dede rek di makam keunana di mana? Wallahu a'lam. Kumaha anu hirup? Tapi pantas ece lamun Mang Dede ngajam teh juga di makam keun dina jero naon Mang Dede? Dina taneuh. Sabab urang teh ku Allah diciptakeun asalna tina naon Mang Dede? Dina taneuh. Jadi ulah salah engke urang bakal balik ka mana? Ka imah Mang Dede. Da hirup keneh urang mah teh. Ih, ari Mang Dede balik ka taneuh. Tah ngalian ka was jangkrik Mang Dede. Kan ieu mah balik teh ka imah Mang Dede. Da urang mah geus can maot. Jang naon Mang Dede boga imah gede ari balik ka lareng ngalian ka was rinyuh. Engke mah balik teh ka imah. Ojo ka di ati da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok ieu budak didik ku pendidikan agama. Minimal ojo budak teh atuh sok ka pasantrenkeun. Aya di dieu pasantren. Aya di mana Cipulus nya? Mun pasantren naon eta teh? Ali kamu salapiah.
kalasan eta teh Dede teh Dede Hasbi rencangan abis alma mater nuju di Bantar Gedang teh Neng Petmi nage sami teh Fatimah bagaimana mah di pesantren masuk disebut Petmi Fatimah istrina Dede putrana almarhum Kiai Haji Adangnya almarhum Abah ayeuna di dieu aya Ikang Rai teteh sahanapeun abdi di huda nama mumpanginten anjeunna mah dalam di huda jeung ilmu nama saluhureun abdi alhamdulillah di dieu seueur para alumni-alumni mintaul huda hapunten ka kasepuhan abdi sanes bade nganapi ka para kiai sanes bade denga istisna ka para ulama dan abdi kapentong ku tugas panginten ku kersana Bapak RW Nanang abdi di piwara ngacaprak di hareupeun eujeung di piwara ngacapruk di hareupeun Bapak keun abdi mah rido da kiai teh eujeung ikhlas karena Allah abdi sejahayang amal supaya jadi amal di dieu abdi ngaji doa ti sadayana yakin lamun abdi ikhlas bari jadi amal abdi balik ti dieu ku Pak RW bakal dibere doa lain duit ayo duit duit kan mek datang duit oge sae da teh pokokna duit mah doa usaha iman takwa dua pertanyaan ku Mang Dede dijawab dengan benar asik. Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Di kota Mekah. Luar biasa. Kermang Dede wafatna di mana? Di Madinah. Dimakamkeun di Madinah. Mang Dede rek di mana? Rek di Purwakarta. 100.000 buat Mang Dede. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Amin. Pertanyaan kedua, Mang Dede ieu masjid naon namina? Masjid As-Salam. As-Salam berdiri tahun sabaraha? Berdirina tahun seterang teu? 5 anu anyar bu. 5 anu anyar kumaha ini? Oh iya mah engal. Buun ke iya ayana anu nyepang didiak sesepuhna saha? Bapak Kiai Haji Bahrudin. Laras ibu? Anu mana Pak Kiai Haji Bahrudin teh? Oh anu di Payun. Mohon alhamdulillah. Mudah-mudahan Kiai Haji Bahrudin. Oh Bapak Haji Baharudin, mudah-mudahannya pokoknya masa dayana para ulama, para umaro sih diparanyangkeun yuswana. Ulama jeung umaro sih bersatu dalam artian ringan sama dijingjing, berat sama dipikul bersatu. Kita teguh bercerai kawin lagi. Subhanallah, Mang Dede hampurannya, abdi ngawantunan Mang Dede. Mang Dede tos wasian sagala rupi ka payun abdi tanpa ayeuna pamrih Mang Dede diburuhan teu ku panitia meureun Mang Dede teh nya. Alhamdulillah anugerah keur Mang Dede mah dibere mikeun cai ka abdi teh. Anugerah ngan keur abdi musibah. Nuhun Mang Dede. Iya Mang Dede jawaban nu kadua tepat leres. Anu nyesepuhan di dieu kersana Bapak Kiai Bahrudin. Bapak Haji Bahrudin. Bahrudin. Ayeuna rukun Islam sabar hiji? 5. Hiji? Sahadat. Repeh geuning ngaran Dede teh jadi loba. Hiji? Sahadat. Salat. Zakat. Puasa. Munggah haji. Allahu Akbar. Jawabannya jelas dan benar. Salam sesepuh buat lain waktu kita bisa bertemu. Aduh. Wah, saya mau Mang Dede sih ente bisa sare. Ingat kayak biaya gue nempuan duit. Mang Dede, tayo jangan tuh Mang Dede anu luar biasa. Oh, kerasa cemira tuh deh. Kumis carang. Mang Dede sok ingu kumis sing alusnya. Ari ningu kumis teh sunat eceh ngan sunat dirapihkeun lain ulah lain goreng ningu kumis tuh sapertos si Aa tingali lu jangot jiga teroris gaya jangot teh gaya kumisna ibu keungeun ngerok jadi gaduh kumis mah mangga mangdengan sing rapi da sok aya ningu kumis teh bisa ngurus namanya jiga jembatan lehong weh bersin teh ngaran pelehona teh kana kumis da deuleuh. Kini Mang Dede, mudah-mudahan Mang Dede nya sehat sapa paosna
Utawi pangitan ilmu sing langkung berkah. Ibu sing langkung istiqomah dina ibadah. Bapak terus semangat untuk sholat berjamaah. Maut kurang sadayana moga-moga husnul khotimah. Rumah tangga urang sakinah mawaddah warohmah. Mudah-mudahan urang singking sahabat di Kangjeng Nabi jaga di yaumil kiamah. Buah kaliki mesena di parapatan sakit uti abdi. Hapunten tina segala rupi kalepatan. Lain tuh yang dipanjangan waktu nages tenyekapan. Sekena kupari bahasa si kabayan. Meliki nanti cikicing meli enteng sisi pasar. Mun ngaji nali lantuing iya betul gus. Abdi mandeng ngajawab lapar. Mang Dede ngajawab kukurubukan. Berarti iya saruah yang dahar itu gaya yang tua kecil. Abdi mandeng tengok jawab gitu aja. Oh ibu tuh taruang gak jan? Ari ibu di dia tuangna sok beas atau sangu? Sangu. Sanes beas. Sanes ngan peda eta sangu dituang kurang asalna tadina tina beas. Tina piring ngeceleng tina beas. Tina piring. Oh sok aja taruang dina piring. Ulah nu sae tuang mah dina kursi, dina samat, dina karpet. Atuh sing eling mah nya bujur ngeceleng piring. Lain beki penting teh beki error kieu. Tangga selama bener ngaji jeung pasien mah ya. Ngan makanan pokoknya beda-beda ibu diurang sangu sote sami jeng di lemur abdi di parigi di panganaran sangu ngan lamun urang madura mah makanan pokoknya sana sangu tapi naon sing taring once makanan pokok di madura teh jagong ari japati manuk japati malai jagong si ojo japati manuk japati jagong maunya jagong haliber di Maluku beda deui makanan pokok di Madura mah jagong di urang mah sangu di Maluku mah makanan pokok nanti sangu beda teu bu beda sokompak di Madura naon makanan pokokna jagong di Maluku mah sangu ari urang mah naon sangu jelema ari urang naon sangu atuh yeuh di hareupan teh remeh hungkul teh urang mah jelema kong kolongo ari kitu naon sora eta mah mana hayamna eta mah sora ngan sorana sora naon sora abdi teu sopan sia kembali jeung teh hayam mana hayam digamis geus ada kita ngajadang eucen nu nemal eucen nu doraka lah abdi mah teu jadi masalah abdi ngan bunga eucen daek seuri geuningnya kieu tadina pangajian mah barokah eucen kenyong kenyong seuri teu apa di imah mah teu buka biasa-biasa itu tah ieu teh kunci ibu hayang awet ngora teh ieu saung dokter Amerika jalma nu daek seseurian 35% kakolotan menurun jadi dijamin eucen daek seseurian awet muda nuntara daek seseurian jabedun tereh paeh mungkin itu mantak lamun ibu hayang awet murah tidak usah pakai make up dan skin care sing daek gue seserian rek aya batur rek uwu batur seri hatur nuwun kasadena hatur nuwun kamang dede hatur nuwun pacamat para ulama para kiai panitia penyelenggara buah kaliki mesra di parapatan sakitu tiap dihapun dan tina segar rupi kelepatan cipojo jalan cerih melikupat di abonan pepujo lima rulih ulang upat keawanan subhanakallahumma wabihamdika asyadu an la ilaha ila anta astagfiruka wa atubu ilaihi hadanallah wa iyakum ajma'in wallahu lamuafiq ila qamitarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.